Nah berarti orang Baduy mah lot eta berarti nama eta nang dikokolotan. Ngaran di kanekes eta jadi ceritana kan kieu ngaranna di kanekes mah indungna jeung bapana eta kan nu boga ngaran anak. Jadi nu nyieun ngaran eta orok umur 4 peuting. Baskom, marana Baskom. Baskom iya. Oh gitu. Paling kayak panggilan naon gitu, nggak panggilan eta panggilan ngaranna mah itu bae sampai ka nikah kayak kitu deui ngaranna asli deui gitu. Soalnya di dinya kan ngaran nyieun ngaran eta henteu lalagaan cik bahasa orang luarna mah bisa. Teman-teman jangan lupa tonton channel YouTube Ai Astaman. Welcome to Baduy, welcome to pernikahan dari Marsha. Ulah poho subjek. Nah berarti orang Baduy mah lot eta berarti nama eta nang dikokolotan. Ngaran di kanekes eta jadi ceritana kan kieu ngaranna di kanekes mah indungna jeung bapana eta kan nu boga ngaran anak. Jadi nu nyieun ngaran eta orok umur 4 peuting. Urang neundeun sebutna cek bahasa orang dia mah neundeun widi kakolot. Neundeun widi kakolot diteundeun ku urang 3 peuting eta termasuk nyiar pingaranna. Oh 3 peuting. Sanggeus 40 poe. Sanggeus 40 karak 4 peuting. Oh karak 4 peuting. Pan eta dibawana ku kolot eta ka dinya pas 7 peuting. Eta di dinya kakarak si kokolotnya si ieu ngaranna gitu. Eta jadi ngaran gitu. Tapi henteu kudu kakolotan Baduy, dalam, Baduy luar. Henteu di setiap lembur Setiap lembur aya kolot gitu. Tapi henteu bapana ngajukeun ka ieu. Henteu teu bisa kitu. Oh teu bisa. Gitu. Jadi cek kolot kudu misalkan Baskom, marana Baskom. Baskom iya. Oh gitu. Paling kayak panggilan naon gitu, nggak panggilan eta panggilan ngaranna mah itu bae sampai ka nikah kayak kitu deui ngaranna asli deui gitu. Soalnya di dinya kan ngaran nyieun ngaran eta henteu lalagaan cik bahasa orang luarna mah bisa mubur beureum mubur putih. Iya benar. Mubur putih, mubur tiis, mubur amis kan. Karena nama itu bisa membawa doa, nama itu sebagian dari doa gitu kan. Iya. Misalkan ya, aya nu rek dipindahkeun deui ngaranna misalkan, atuh kakolot deui. Oh, jadi bisa dipindahkeun aranna. Bisa, kakolot deui. Berarti ribetna lamun misalkan orang Baduy kabeh kudu ganti kudu aranna 2 misalkan. Arif Piradin eta kudu ganti kabeh kakol-kolotan kudu. Kakolot deui, malik deui. Lamun ayeuna misalkan misalkan ayeuna nu can buka KTP berarti nya kudu ditambah ngaranna berarti kudu kakolot deui. Kudu kakolot deui. Jeung salembur kudu pasti. Berarti emang amun di Baduy mah eta sa ieu doang aranna misalkan kayak olat sarip we. Sarip bae gitu. Eueuh 2 arah kabeh ge. Kabeh ge aya. Dua mun sarip bae gitu. Lamun diman bae. Ari eta si Ako Sarka. Ako Sarka sih eta kan ngaranna Sarka dipanggilna Ako. Oh Sarka. Oh panggilanna Ako. Oh. Ngaranna mah tetep Sarka. Sarkanya. Oh berarti kabeh ge hiji. Kayak dipanggil kan gampang tanya. Kok gitu kan kan Sarka. Jadi lamun dibawa ka mana ge ngaranna mah Sarka. Oh mungkin karena tadinya Sarko meureun di pleset-plesetkeun teh gitu jadi kok gitu. Sarko. Kok jadi Ako Sarka gitu. Berarti lamun dong misalkan ayu bae. Lamun eta Sarko gitu kan eta kahayang manehna misalkan jadi aya Ako Sarka eta kahayang manehna kan lain benang batur nita. Ari arana mah tetep Sarka. Nek ka mana ge. Ka mana ge Sarka. Nah, di Baduy ieu lot eta pada boga akte henteu? Aya nu boga aya nu henteu. Oh, aya nu boga aya nu henteu. Kalobaan teu boga. Oh, lolobaan teu boga. Nu tos lahiran eta. Soalnya kan anak urangnya dua-duana gitu boga akte kalahiran. Oh. Kunaon teu diuruskeun ku pemerintah desa apa memang jadi kami eta dianggapna gitu nya di sanu kitu teh disapelekeun gitu nya sabenerna teu penting gitu kan. Nu penting kan pembelajaran kehidupan di dia juga kan tradisinya di dia kan teu ngabutuhkeun akte kelahiran. Akte kelahiran.
betul karena kan nu jelas nu nyaho kan kieu nya. Ayeuna kan orang dia seorang kanekes khususna akte kelahiran eta pasti dihitung tanggal bulan pemerintah. Iya. Pasti. Tahun Sedangkan pemerintah atau bulan pemerintah. Sementara kami di dia orang kanekes mungkin lamun dihitung loba keneh nu teu apal ka bulan pemerintah. oh Loba nu teu apal. karena apalna bulan Baduy. Bulan Baduy. Naon coba sebutin bulan Baduy. Atuh ayeuna bulan misalkan di dieu mah bulan Sapar ka 5 ka 6 ka 7 ka 8 ka 8 ka 10 hapit lemah hapit kayu ka sakaro ka 3 kan 12. 12 tapi sarua 12. 12. Amun ayeuna bulan naon ieu bulan di Baduy? Sapar. Bulan Sapar. Isuk Rebo nanggalkeun ka 5. Oh. Nah, di tanggal ieu eta acan bisa acara pernikahan ya, Kak. Di akhir bulan hareup. Akhir bulan hareup harap bisa. Bisa teh ka tanggal 20. Tanggal 20. Tanggalna engke Rebo. Karak ya. Karena Oh. Jadi lamun misal kenu nikah ge teu boga buku nikah. pokoknya mah paling kayak gitu mun eta teh mangukur salametan doang. Oh. Nah, eta fungsina lamun pas nikah kan ka KUA tah. Heeh. Nah, ka KUA eta jeung naon? Kan biasana jeung buku nikah meureun lot. Henteu jadi di dieu mah teu kudu ka AUA sabenerna baheula teh kieu nya. Sabenerna tangga ngaranna ngikuti zaman cenah. Heeh. Baheula teh sebutkeun aya dititipkeun panghulu di Cakal Girang. Heeh. Jadi sangat dinyaka ditu mah teu ngadenge di dieu kudu ka KUA, kuduna ka panghulu. Ka penghulu. Ka panghulu. Jadi penghulu doang ya. Panghulu doang titipanana ge anu katitipanana ngan hukur di Cakal Girang sadenge ieu mah gitu. Oh. Tapi ayeuna mah selajimnya. Nah, ayeuna misalkan cenah kudu ka KUA gitu. Sebenarnya mah deui bae urang kanekes mah ka KUA teh nyaho acan. Di mana tempatna jeung naon fungsina teh Bener. nyahona kami kawin ka panghulu. Cuma kawin ka penghulu. Berarti lamun misalkan sore sancan pernikahan eta kan sore-sorena ka penghulu doang berarti nya lain KUA. Eta naon eta ka penghulu eta? Nikahkeun deui sarua. Nikahkeun jadi eta sabenerna kieu di dieu aya dua carana. Jadi anu disahkeunana mah sabenerna mah sanajan teu ka panghulu ge di dieu disahkeun. Oh, sabenerna mah ngesah. Geus disahkeun. Jadi mulai tahun sabaraha eta mulai make penghulu gitu tah. Memang tiba heula geus aya. Oh, di baheula. geus aya. Di zaman Kelolot Sarip nikah. Oh, di baheula jasa. Oh, di baheula jasa. Di baheula jasa eta kan titipan di zaman ratu. Oh. Titipan zaman ratu. Gitu nya. Ratu saha tadi sih. Teu nya, Ratu bae pokona. Cuma titipan zaman ratu begitunya, titipan zaman ratu gitu. Titipan di zaman kerajaan di mana gitu nya urang di balen kerajaan ieu. Heeh. Titah kudu ka aya penghulu. Jadi kieu sabenerna cenah, lamun cik dongeng mah. Jadi jelema eta aya Baduy jero, aya Baduy luar, aya Baduy panamping. Istilahna kieu, lamun kawin eta di kanekes papaya jalan anu biasa teu naon teh ka panghulu. Teu naon. Sudah kumaha teh? Oh, jadi di dia eta anu aya kawin khusus kan ku jelema kadang-kadang teu ka jangkau. Teu ka jangkau. Teu ka denge. Lain teu ka denge teu ka jangkau biayana sagalana naonna gitu. teu ka jangkau. Makanya dibere karingenan ku kolot eta lamun teu ka jangkau nu eta pake jalan nu tengah eta ka panghulu. Gitu. Ayeuna ge Cibio Cikartawan mah teu ka panghulu. Oh nya. Di kaluaran ge loba nu teu ka panghulu cuma biayana lebih ripu. Lebih ripu lebih gede. Gue gede. Lamun teu ka penghulu. Praktekna. Oh. Dibere karingenan ka panghulu, disahkeun ku panghulu tapi disahkeun ku dua. Ku kokolot jeung ku panghulu. Lamun itu mah ku itu bae. Oh, lebih gede ka ditu doang. Ka panghulu mah teu kitu. Eta didinya doang. Jadi mendingan keneh ka penghulu gitu. Katimbang teu pake penghulu. Soalnya kan terebah. Teu beda kieu, teu beda lamun ayeuna contohnya di urang Hindu aya nu pait. Lamun jelema beunghar kan dibeulem. Tapi lamun jelema belangsak kan dikubur. Soalnya dibeulem eta lain ku eta, gede biayana gede. Nah, seperti gitu contohnya. Seperti gitu. Jadi di kanekes eta jarang jelema anu di kaluaran anu teu ka panghulu soalna biayana Gede. Ribet deuna gitu. Biayana eta jeung kasaha eta loh. Biaya nikah eta pan ka kokolot sagala dadan dikumpulkeun kokolot ieu itu
praktek nah kudu parat ka dieu ka Cibio Cikartawana ka ditu eta na kitu kuduna eta wajib wajibna kitu lamun make nu itu lamun makan itu nu hiji nu kadua mah misalkan cukup ku kokolot di dieu jeung ka ieu ka Penghulu. penghulu. Tapi biasana lamun nikah eta pasti kudu kadatangan kokolot nu di Baduy Jero sagala henteu teh Lot. jadi sebenarnya henteu bisa nu tadi dicaritakeun ke urang teh tapi tidinya kumaha urang niat ka jero mah Oh gitu. tapi lamun nu tadi dicaritakeun eta kudu ka ditu Kudu kabeh eta. kudu kabeh ka ditu Kabere apa? kabere Kudu kaber kabeh. kudu kabere kan Oh. Berarti lebih berat ya. lebih berat. Aya sabaraha puluh warga eta di Baduy Jero. Jadi ai kabeh warga eta di Bareman teh kan lamun aya kieu nya lamun urang nyampe si kasih keusik berarti sakur di Baduy luar eta kudu kabere Oh, kokolotna bener ya. kokolot Harga paham Lot. nah aya kieu nya datang urang ka hiji puun Heeh. puun mah lamun kotok deh kudu hiji ka peujeut-peujeutna dihijikeun